Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minas syaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa sauna. Alhamdulillah. Tamat naona. Tamat ngosongan beuteungna. Maha menikitu Pak Juju. Mungkin, mungkin simkuring teu terang kurang simbeureung mah. Loba nama puasa urang teh karek puasa bugang. Karek puasa jisim, can puasa kuring. Kusabab puasana puasa cangkang, puasa bugang, matak nu diributkeun teh urusan bugang. Puasa nu diributkeunna urusan cangkang, katingali leuleus, panu leuleus mah payah badan. Sare rajin, bugang telat. Gawe lambat, nu disalahkeun da puasa. Jam 12 geus sagala dijieun. Ibu-ibu buk pak pak pik pak masak. Sagala diaya-ayakeun tiap nenyok naon dibeuli. Kolak rupa-rupa geus aya canil, kolak walu. Sok buah. Kolak cau sajam deui karek buka geus diwadahan bari mega TV dikocek-kocek. Setengah jam dikocek cau protes. Nah, ka ieu teh muter-muter we lieur. Nyiksa cau eta sajam diputerkeun. Tiga namun cau bisa ngomong kitu tah ngomong. Allahu akbar, Allahu akbar. Can barbara can cau geus belum kolak beak. Geuk kitu geuk ieu teurap. Cong-cong. Nu dipikiran dengan eta le. Hari tadi keur puasa dengki teu ka tatangga. Hari tadi keur puasa ngambek teu ka baraya. Hari tadi keur puasa nyinggung teu ka sasama. Hari tadi keur puasa nganyerikeun hate pamajikan teu pernah teu dipikiran. Jadi puasa cangkang. Gos taraweh rajin. Malam kahiji papan leber masjid tapi kata luar marke koran 10 12 kewasan 10 poe kadua bagian kadua ingawitan 11.20 alhamdulillah tarawih ayat kemajuan jadi marah raju jajaran teh nah, 10 terakhir mah pararina tarawih nah. Kamu kaci amis, katasi, kasia, muka Bandung, KBSM. Sebab naon? Sebab mikiran dicangkang kan boga baju lebaran. Kamu nanti balik ke Bandung balanya, ngangkat tangan apa nasparanan? Bonyong kata lakina. Selakina noelan, ada puasa yang menang, Pak. Ay penting mah. Jadi selakina teh mah, kurang isi pulsa yuk. Gak mending ketus gak jauh nate. Ah, lobet, lobet. Kemanya jam 12 penting ngomong isi pulsa. Non maksudnya pira ke lomba bebingit. Kada lomba budak. Ayo lomba budak mah tuh menang vulgar. Budak enak mah kalah linter. Ayo budak pun cenul sirahna ngarana si Eon. Ditanya ku guruna Eon kuno siat sebentar usirah. Ditakol saku bapak penting. Nah kuno gitu pan abis karet sajem bapak sakabrugene.
Ari bapening bapan ngelan ka abdi cah. Ya, ya. Geus sare maneh. Ya, geus sare. Abdi teh teh api-api we geus sare. Ecek bapa teh ka mak, mak, mak. Si mana geus sare? Yeuh ah, yeuh ah. Ecek mak teh, hayu atuh. Urang teh ngabulang rek ka mana? Cenah nya majung bapa, tapi teh teu keluar ti kamar. Nang rada gandeng we cenah ranjang teh kuseu bapa ngeon. Mak, mak, bapa rek keluar. Mak, bapa rek keluar. Ecek mak teh, eta bareng keluarna. Eon teh ngagorowok milu cerita. Oh, eh. Agak cenah kapok cenah bu guru engke deui mah cenah lamun lamun bapa jeung mareka laluar mah milu eueus salaki penting isukna isarat teh we mah besi pulsa mah ketus teh ngajawab oh sinyal oh sinyal ari pas minggu hareupna mah manehna nu hayang gorowok teh pak erek isi pulsa pak salakina geus pusing geus ganti operator aingna geus ganti ka mana kana on wae jeung loba bonus konyong salaki noel teu ngajawa salaki ngajak nyiku salakina ngahulang arisia cenah kunaon mah makan wae mah mikir mikir geus genep likur hubungan anu belikur jeung siapa kae teh iya laki belegung teh tu teh iya imah tatangan sampai lengkung sampai lengkung geus aralus geus kabarandung geus taralanya ari aing eta bibir buat kau kacedih sih untu nyengsol ka salaki jeung salakina ban teu boga duit cenah bapa aya deui teh 20.000 teh 20.000 cobra naon tiung salakina kan pusing ari sia rek pamer baju matak mah ku siap beuli kana tiung teh pamer baju mah pake we tiung ngungkul bukakeun jendela lebaran kibe-kibe we ngungkul nu dipikiran dengan hutang dewe. Jadi kesimpulan nama sigana puasa urang teh karek semet puasa cangkang puasa budak teh puasa cangkang budak gini gitu lamun Nabi Muhammad bapak ditinggalkan Ramadan teh jeung para sahabat teh nangis ya Allah lamun mah kabe jelema apaun ka unggulan bulan Ramadan pasti jelema bakal hayangin kabe bulan teh bulan Ramadan gusti tong dipisahkan abdi jeung Ramadan tepangkeun dia jeung Ramadan kitu cenah sahabat panjeneng Nabi urang ngapan lebaran pindah karbo wae ngamuk ayo sia ngamuk kalbu di Garut mah basa rek kalbu ibu ieu teh opor hasil kupat teuas jadi sok hayang seuri tungtungna mah ya Allah kuring teh kumaha puasa urang ya itu make kacamata teh katempo eta geus kolot kuring teh kumaha ningali nini nini beuki burem eta jadi keur kuring mah hikmahna kamari diulurkeun nya dewan kismat sidang kismat jadi karbo teh aya alus keur ngukur puasa urang sok kumaha jadi tong nyalahkeun Muhammadiyah cokot hikmah we hikmah Muhammadiyah ngumumkeun ti heula ti karame hikmahna we kapulur jadi rebo akhirna kuring mah jadi bisa ngukur deuleung puasa urang teh karek samet kitu pantes tadi ngucapkeun selamat eta protokol minal aidin wal faizin teh kuring teh amin dan aku rek nanya saha nu ide iya nu ide kabeh can tangtu si iya nu ide can tangtu saha nu ide da minal aidin wal faizin mah karek semet doa keur si jujun mah duka keluar cibeureum mah keur kuring mah karek doa karek aminan mah jauh ka jadi aidin wal faizun minal aidin wal faizin saha nu ide nu imah nabi cek anu barani di Jakarta tadi itu orang rancah teh di karota kan ayahnya lebaran mah balik kan lebaran orang rancah jalma saroleh apan copet oke balik ke lebaran pan ayah dong yang jelma nelpon ke anakna jang bapak rek balik ke lebaran mana hayang naon selebaran cek anakna abi mah hayang kamera digital ayah adisi hayang nanya kok tanya kan si dede mah cenah hayang HP heukeun tanya indung si hayang naon
Jakarta tengah Jawa. Eh, bejakeun ka Indonesia bae ama hese nyopetna. Si orang mereka balik nanti copet. Anaknya pesen kamera bisa nyopet gampang. Pesen HP nyopet aipal bae ha kumaha nyopetna mah jadi babenyeng bae. Bade Idul Fitri saha tanu intek nu imana dicet deui nu mebak kaloba tamu anak incu buyut bae jangan warek budak-budak ka geus siwur ka tukang mau berapa kaleng perkulau kulah beuna are-are ka rarata atawa anu ngabagi duit loba atawa anu bajuna 14 setel meulina sapatuna pantoko duhakna jangkung lobang-lobang di sada saparak mun awewe anu itu nubuk nanti di bonding insyaallah di demente lah percaya di Cibereum meratah malah masih kene ketinggali nyantri kene bersih kene awewe naget parungi kene diditu ya mo diditu mo ges awewe macem-macem buk ngetepan diri bonding di bleaching di highlight di bereuman di konengan di jahean mentegaan belum hulu ngarana kena ya lu mau di bareman temen garis banget serong wan sana gitu cokor jebra romehun perpecahan antar suku suku na barulah buruk di bareman persisnya Belanda kebentar gelap bareman ke diri bonding lu gaya diri bonding karena buruk kan deh bagi kata tanpa uing ustad anak balik di salon buruk nanti nagaling jadi lempang di kemana kata buruk jadi lempang gitu diri bonding jadi mami di bonding deh mau dilempangkan ngutung-ngutang ustad nah erek nyimaman maghrib malika tuh kan eh coba jajaran anak diri bonding kata makmum mah ulang kabe naon sa ustad diri bonding deh lempangkan beleguk nyebut melebu kama mumpung mana yang nombel bubuk gitu ta hari orang rancah ke kota ta gitu orang rancah ke kota rek naik elevator lain eskalator elevator di ruangan ya tulisan open pit open pit gede-gede aman mau ngacasin geheng saya Cina rek asup gue kacau rumahnya dua tas geheng Cina apa lu kabayan sama kota kepes gue naik kan elevator kena lift naik kalan teti lu turun orang irian orang berada nyacu kain getudeng malah itu gitu tapi liman to atuhu tasid jaman sabak da'in teh kata akanana nambahan sabak da hari raya teh sabak da lebaran teh kata akanana nambahan batang bulan sanggup syawal Ramadan syawal ningkat sabak lamun indikator jaman iman ciri jaman iman liman to atuhu tasid lamun begitu keluar di Ramadan kata akanana nambahan tak eta ngajina rajin Ramadan syawal buki rajin etan iman nu aitikafna ke Ramadan rajin tak syawal beki rajin eta nu ait ulah daek di bibit tawe kulah Ratul Qadar uduh salitur cikin Ratul Qadar teh tiba-tiba tengah tingarti ayo mampu kiai nerangkan Ratul Qadar tengah tingarti tungtungnya jadi salikur tiru likur lima likur atau gara totek dan nerangkan anak gitu wae agama itu menang dikitu-kitu kudu holistik, kudu universal, kudu ngerti kalau ada atau ada sebenarnya tapi wah ayo kalau baik halal di halal judulnya kalau dua kalian ngaji atuh sebenarnya gambar ini masalah ampok ya kuring mah ngaji ke dia jauh-jauh ya tadi ngaji kuring teman dikasih di stikes bakti kencana bagaimana Haji Mulyana jelman boga sekolah puluhan sa Indonesia ayo tilu buruh masa sekolah naik ke sekolah farmasi teh tadi di nyala bil halal enak kan dia kuri lain kurang naon padahal mah can waktu nang ngaji eta tuh sila nang budak sekolah kita menyingkat balik teh eta ada buat amplop jadi nanya kan aja ini main nak balik gue ada ngus ya jujur pada kitu tegas sing jadi amal amplop eta mah dah sebab akibat amplop yang umum kan gitu ke kiai mah di mana-mana gitu. Di batur mah komo umum nang amplop. Tapi padongeng kakaren kata teh sok nyalametkeun.
kerjaan masih belum makin payah kayak si teroris di nagra jauh bang ngapain prank polisi pengatan kabel mobil dibukaan bakal sih aku katanya malah ngeluhin masa kiri nanyakin langsung nah cokong masa kiri yang matuh madil buka cakang air langsung di tiara habis cengtek kedua polisi kan api kalau habis pasien dom ini mah bom karena dirontikan oke bisa kok ngayak apa ditinggal itu ceker ayam lho jadi polisi apal dia lain bom dia bakakak kayaknya sok sin ayah numegat dewe polisi di jalan deh tapi mah caranya supaya pilihlah muka bagasinya jadi tol kena cekernya bakakak kayaknya apa itu kita lihat yang asal kenyian bakakak ayah kecena ayam hirup tak menghirup gitu kamu menghirup kecena ayah higi di kanannya tak idong yang higi kecil balik lagi sekarang lungal di jalan tepap kan dua keok dan sekarang lungal tak sini satunya ku Allah diberenya wa urang ampunan Allah mual cuat kanu hidung mual ponteng kanu dibikin kajamaan sesuai wajan ukuran jeng takaran Allah ya orang ngaji itu memang gancang lah haji haem sobat puing buki bumpar begitu manina tumpak nini nini nina tanya kuing nyalum tadi cek cek haji ah cek kadungan pak jujur cek sudah denges lah ke gunung pamajikan gelis etak lah cek itu kudu syukur nikmah yang goreng tadi cicing di tengah di hayat tiga opat wis setengah opat tapi jempe sobat belum digunjungkan tadi gue sudah ratang lurah jadi nonton bola teh bari ngobrol bari keok di Indonesia dari mahiji ampun baru-baru mental nah tuh hantu lagi pangsang sarana Indonesia tinggalin dah hantu Amerika mas yang pake dasi pake jas Dracula ngarana hantu Cina pampir pake baju bangsawan hai hantu Indonesia gak jadokan di dalam kangkal kunti gak enak dengan ceri kadang-kadang ceri jika-jika masa stres mata ciri negara miskin tempohnya hantu nah apunten Pak SBY ya. Jadi pamarentah teu kudu mikiran rakyat heula ribut. Urus lah bab hantu tah. Cimaleunna urang di ketinggali urang cah mah kampung supir kuring ge kan kakara ka diwah cenah kang geuningnya mah dikieu heuh teh hebat urang di baleungan. Sabab yakin, nah sabab urang rancah baleungan sabab baladeur. Urang lancana perdit mah baleungan moal. Udah lancar apa lagi, rajin sedekahna, rajin mereka wehna, buktina kan jen masih git, 3 tahun karek anges. Jen gedung dakwah cak anges-anges, ada di orang pusat kecamatan, gogobrok pan genep bulan gak anges kesorangan. Eta ciri kurang rancak balage. Itunya. Matematika, nah kurang pakai rumus matematika Allah ari bab sedekah. Gara urang, urang nanya heula ka urang raca, ibu-ibu lah tukang barati babat, kali itu mah ibu-ibu. Besok di pasar mah komo, teu make kalkulator geus nasirah teh tek angka teh kerja. 10 cokot hiji sabaraha? 10 cokot 5? 10 cokot 10? Nah, eta mah matematika rancah. Ini urang ganti matematika, nah pake matematika Allah. Sahajana nu ngadatangkeun hiji kahadean maka ku Allah baris digantian eta nu hiji ku 10 kahadean gantina hiji digantian 10 coba ngitungna make rumus eta Bu 10 cokot hiji 18 apa nu hijina kahadean digantian 10 ku Allah sesana 8 tamakeun jadi 8 bae tuluykeun 10 cokot 2 28 on 18 kita pinter mah belagi itu on 82 kahadean anak on hiji kahadean digantian 10 lamun 2 mah 20 sesana 8 jadi 28 tuluykeun bang on deh 10 cokot 3 berarti teu on teu tadi macan mikir 3 7 bener 10 cokot 4
opat genep, sepuluh cokot, lima, lima lima, sepuluh cokot, genep, genep opat, sepuluh cokot, tujuh, tujuh tilu, sepuluh cokot, delapan, delapan dua, sepuluh cokot, salapan, salapan hiji, sepuluh cokot, sepuluh, seratus, eta rumus Allah. Jadi dina rumus Allah, mah makin lama orang raca ngeluarkan sodako, kahadean, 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 makin lama gantina lu bakal dibikin ku Allah ke orang raca. Lu di aminan, lu tak pasti. Lu akan jujur sih ke surga, karek di aminan, iya lu pasti. Jangki di Allah, hiji kehadian di gentian ku aing 10. Pertanyaan anak, percaya teka Allah. Ya. Yang ngomongnya percaya anak karek nabaham. Iman karena kodok kodar Allah. Aing ngalau kueo, ngelogan. Ngelogan, ngelogan, jika anak kan ngetok sok di bayahan. Kan sina menetas, sina ngalupan hela. Karek kesanakan ala. Aing ngomongnya, anak nanya par gitu kodok kodar bener. Ima kodok kodar ngana sumut ini kalau gue ngababat tangkal melaktara nuar beki kita jalan utang nyetir iman karena kodok kodar untungnya datang ya hujan tanpa nyirta karanca asuk karena imah urang ngamuk gue cai tanya cai hei cai tadi siap guna nes imah ai ke cai ngejawab deh imah ai di babat usia karena imah sia cai imah imah tangkal jeng akar tak gerung gerung tegak main tara turun kalau mulut dengan aing begitu turun imah aing ke sawah ditanyakan kapan imah aing di babat tuh di babat kurang orang rantai maka aing nengan imah siya milu hei saya nengan imah siya gitu tak kecay. Jadi anu nangtang nangtang Allah tadi zaman utara sholat tungkul kata zaman ngelunggen sampah kana kamalir tetetek nangtang Allah sabbahalillahi mafis samawati wa'am bertasbih semua yang ada di muka bumi dan di langit dan di bumi ay tasbih nacai kumaha ngalir tina dataran tinggi menuju dataran rendah ay atas dan nacai ay ngaliwat kecibel kelewong le soktek dan ini soktek nukarek men dua kue ya ay tacai kerengena tasbih ka Allah di halangan ku soktek muter nyelirnya anjir. Nah zaman unangkan Allah teketak diantara anak jaman ngalungkan soktek karena kamalir Islam tak kudu gitu. Ya mau kiai di Garut khutbah jual itu surga teh gunung mancur bersih cerahang dia besar langit mutu-mutan kabeh mustabi beres surga tajang dan luki milo eta deket masjid di mana teh milo eka masjid eka imah na kawesek na tertesuk teh bau hangu bau jengkol ngalutur rangga garantung eta kolorasi ustad kurang geus 1 minggu geus 2 minggu can diseus kaluar minggu tak kareh teh dina di aira mane tong nyaritakeun di surga cekurik tak kurang kitu kan geus tong era ngomong surga berasi hurung mancur hese siap barang hang dia ieu kolor saya kolor abdi nu iraha hayang 2 mingguan mah ya surga mah teh patut boro-boro bagian surga di akhirat di dunia kita bisa nya di surga tapi udah tepi ka kitu Islam teh apan teh paneuri eta mah nyarita heula ieu we da kudu mapa ya ayat naban alladzina yunfiquna fis sarar di beres di dieu kurang dia kudu beki balageun cing rek nanya ari ka tempat pengajian ge sok marawa duit tara sok marawa duit tara aja ayeuna marawa duit teu anu teu nyebut mun nyebutkeun teu marawa duit padahal mawa dibuakeun ku ingsing leungit duit coba marawa duit teu. Tuh jadi getol nyebutnya anak ya mah kabeh. Kita rasa kede. Urang-urang eta di dieu heula atuh. Di dieu heula. Yang tawan ai ba yang tawan. Tek nyangan duit tupang bajagna di Indonesia. Ya. Yang tawan ai yang tawan. Lamun semah yang tawan gede mah nya pribumi leutik kitu. Coba, coba. Ya supaya kerpagel kene yang cuma bisa kita buru barang sama teh gitu. Kene tenang, karek kakawen dia mah ngaji mah. Urang bari selawatnya. Cocok coba anu tegak anu katingali teu ngodok mah teu mawon ke disetrak di geroan ka luhur. Kayak diskusi jeung wingku mah maneh teu mere gitu kan. Mending mere mending di geroan sakitu we. Atuh di tengah-tengah. Ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah
sarang ya Nabi اسمك ما رأينا قط يا وجه السرور يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا نبي disunkan surah konto bu untuk percantan aturan diajar nyen kahadian sutak sayati lo urang meleh kusato sato no nyen kahadian ibu kamari gini ramadhan sok ngolak naon ta canggaleng masok ngolak na make naon ta nungguna make bulan naon bulan berum tina naon di cokot na kamu hari canggaleng kamu usah ngolak itu cari oke guys buka kahadian sok syukur nih matara kawar kacar ayam ge malah diboroknya cara mau gede-gede itu sesi acara berarti goreng cara teh bisa goreng pada acara geus nyen amal kahadean moal kawung ari urang dieu geus nyen kahadean naon atuh ka urang kabakan ka sasama aku nanya kitu matak di tempat sora kopi aku teh karena opetnya insyaallah pasti menang gede insyaallah geus sadeuleuh geus terus ke terus ke bo ini sempit di sora kopi tah iya pajeun ka harti teh boga duit saya sodako itu boga duit apa yang sodako apa hadirin kaum muslimin dengan sekadar ku duit seri sodako kasalaki senyum sodako ngasongkin angin bari senyum sodako ngasongkin susu bari baut kurang wadah se ino naku siya ino ngasongkin seprit bari nyeprit ino ngusia ino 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 yang udah seprit menang anyu kata seprit diasongkin menang mari tuh ikan urung lagi tengen teh teh ku sabab pedit karena senyum senyum walau antak teh bibatin toletin meskipun dengan senyuman itu sudah sodako senyum lagu semua orang kau aja lama teh imo kur ma boleh butuh miskin judas hirup nih aku nuruk cupu jeng banget cing atuh teu boga ku sadako ku seuri panjenjeun oge datang ti Bandung ka dieu aya di tamat di bare seuri disambut ku seuri nikmat ngaji teh teu ngarasa capek satu aya seuri marolot
Berlaut kau ingat darah yang tinggi orang lingkar. Masa kau enggak sebab para rabi ternyata orang rancate. Perintah Pak Jujut, tinggi mana duit, tinggi hati anu sumaya dari teh. Mata diajar, hei nu miskin, mana itu bisa sodako ku harta, sodako ku sikap agak alus. Hei anggota, remaja gelora muda, Ciberem, hei remaja GMC, kalau kamu tidak bisa sumbangsi pada organisasi dengan harta, coba dengan sikap. Gitu kan? Waduh gaya ya gelora muda Ciberem. Pusat yang kau sering remaja gelora muda Ciberem. Wah, bunga nggak meninggalin budak kita, gue nggak resep. Siapa budak murah itu mah gesak lah kapal. Nah, gitu, ayo dong, kamu geraya. Ayo nama lain nangona, lain nangon doa, ayo nama nangon mio. Ini pake handphone. Kalian tak teleponan. You know? Alhamdulillah ya hujan gusti. Datang ke imah najong kantong. Mah kata pulsa. Di ditu, di dema insyaallah geus aya pik remaja GMC. Mudah-mudahan sing jadi tauladan salilana amin. Geus dua, saya anu menang ampunan jeung surga Allah. Wal kaziminal ghaiz. Jangan bisa nahan amak. Pertanyaanana. Ari urang ranca, urang cibereum sok amak tanah. Boga rasa amak henteu. Kudu normalna jelema. Lah yeuh mah diteungeul ku batur ah abi mah seuri we. Digagia ku anjing ah rido we. Eta mah jelema teu normal bawa ka rumah sakit jiwa. Nu disebut jama menang ampunan Allah lain untuk boga amak. Tapi di mana amarah ditahan amarahna. Salaki sok amak ka pamajikan. Pamajikan sok amak ka salaki. Tah nu geus amak teh nu keur dipanggung. Sok amak tapi sok gansan eling cek nabi jalma kuat malin anu kogorowokan gede amat tapi walakin nasyadidul ladhi yang meliku nafsaku aindal ghadab cek nabi jaman lu bisa nahan amarahna dimana-mana na amat besweku macarana Pak Jujun bisa nahan amat asukir zikrullah kana hati tahan amatna pasti berzikir ke Allah hati jadi tenang ala bizikrillah tatma'innul qulub mata para ahli tarikot merek dal merek iji ajaran sub merek khofi dina hati. Jadi mun aya anu ngamak tawajuh we tungkul. Pamajikan ngamak ka bapa-bapa tungkul we. Cek pamajikan kurang tungkul, pat maneh anga. Kurang maneh cepet, pat no kurang maneh cepet, pat maneh aja teh tapi sama sa bingung aing kudu maca naon teh sama tulisan si eta. Ya kada ieu kudu rada berkembang pola pikirna ulah sok kitu teh kitu we terumah kumaha. Jadi menterang kana tokoh dana sakikituna. Iqra bismi rabbika. Bi asma'i bismi. Samun bi asma'i jadi Jabbar, jadi Gopar, jadi Majid, jadi Hamid. Ieu mah nu hiji nu tadi bikeun. Bismi rabbika. Tah diasupkeun ka mana? Lain kana bahan. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika kana ate anjeun Muhammad. Jadi Nabi melihat atas nama Allah, bergerak atas nama Allah, menjaga matanya dengan nama Allah, menjaga telinganya dengan pendengaran atas nama Allah, menjaga lisannya dengan ucapan atas nama Allah, menjaga hidungnya dengan renghap atas nama Allah, menjaga hatinya dengan keikhlasan atas nama Allah. Jaga panon, ku awasna. Begitu lah, mau kadar teh. Jaga celi, ku dengena. Jaga irung ku angseuna, jaga letah ku ucapna, jaga hate ku ikhlasna. Eta. Batak didinya, ah tapi tadi dia isurobik nate, kaina temok. Ya le, dibawa ke mana-mana. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Qarib, dekat jeung Allah. Saya dekat jeung santri, jeung kawan. Saya jauh kiloan. Jeung napa jeung Allah mah ukuran jauh lain ku jarak lain kilometer lain meter lain ku sentimeter. Di mana jalma zikir ka Allah eta berarti bareng jeung Allah. Di mana jalma poho ka Allah berarti eta jauh jeung Allah. Jadi kumaha mah hayang di mah hayang deukeut asupkeun atuh pikirna kana kolbu. Jadi kuringna lain jisimna kuringna. Bener puasa jisimna jeung kuringna. Salat nu bener salat jisimna jeung kuringna. Di
jisim nak malik kibar syariat, kuling nak malik ka Allah. Jisim nak malohor asar maghrib, ungkat-ungkatana, kuling nak maulah waktu temenang eren sholatnya. Lain khusyul badan nifakul qabi, hari awak ungkat-ungkatan, dirir gegernya mana, hari hati ayin-ayin. Allahu Akbar, Allahu Akbar kabiro, cek hati nak duit pesak puluh ribu kemana. Allahu Akbar, subhanallah ya Allah, asal kamu ada dompet. Sebab Allah, ya Allah, ada dompet. Allahu Akbar, oh dijajankan pasti dia kawan. Allahu Akbar, dengan 7 ribu, Pak Mulana kemana. Allahu Akbar, tidak laci gitu. Allahu Akbar, tidak laci, tidak laci pakai tang. Assalamualaikum, oh, ini pakai bayar hutang, gak cek. Fushu'ul badan, nifakul qalbi, kudur anak kecerok. Makanya sholat kayak gitu kene. Umur 60 tahun sholat gitu kene. Urus di pemilihan tepat. Ngurusnya kemana? Ya kayak apa? Guru roh. Dari guru kitab maloba. Luar pasangkan ngajarkan alpiah mah bisa. Alpiah di dia jangan alpiah di pasangkan. Wih, dan sarung gak baik. Dan sarung di dia sarung gak. Gitu dia sarung gak. Tapi urusan ngurus roh mah. Tekabe kiai, tekabe ulama bisa ngurus roh. Ngurus roh. Itu asukeun di dieu tah menu tadi teh amat tahan make ieu tahanna supaya tak lain qulub dzikrillah jadi ilmu jadi profesor dzikrillah mikir teh make mikir acak-acakan jadi loba jelema pinter acak-acak boro-boro mamurkeun Indonesia ngancurkeun Indonesia cingrek nanya Asy Nazaruddin bodo pinter Asy Nazaruddin teh Udin kasabaha teh eta Udin yang pertama namanya Awaludin. Udin kabur ke Singapura, lompat ke Bogota, katewak di ditu namanya Nazaruddin. Udin dicalike namanya Kusrukudin. Udin dicalike namanya Pengkorudin. Ustaz bagi pinter kan, bagi bisa ngaji kan, bagi telat kan masih gitu. Gak usah datang orang malah aku mah tenang gue. Santri mati kalah sama sigit. Aja lah pantang-pantang neri lah sama sigit. Salawat, pada buat habis jam 65 menit. Aja kan tak datang 10 menit. Capek, ada 10 menit atau gue gerong. Buka aja nela Allahumma salli ala. Cukup-cukup, boleh demo aja kan dulu. Aku udah sedang kelima. Cukup-cukup, jam 24, boleh jam 19 menit kayak sumpi. Dari lembut dari ngelot mokeran coperan santri sampean kiai kiai udah sopan sih sampean kiai mokeran coperan santri kuih nanya apa neng hari mau aja sok telat sama sim nawan gue lah sok telat sok beli apa lagi bumi hari sama tuh kebiasaan lu gak ada adat teh kajaman mami di jaman nawan neng micu komodol direk dibahas lama iya urusan halal bila halal kita ada bahasa Arab orang Arabnya tengah dia kita jika jatuhin ke orang Arab, non hatinya halal bil halal, tak artinya. Nah halal bil halal, mah tradisi wayang di Indonesia jeung di Malaysia. Malaysia mana lagi? Medan letak kereta. Nah, halal bil halal, nggak ada di luar. Di mana di Indonesia, di Malaysia. Mudik, nggak ada di Indonesia, jeung di Malaysia. Tradisi mudik. Non atau ada halal bil halal, teh judul pengajian, lamun geus lebaran. Nah, yang ampunan Allah. Nah, nanti itu kan jadi hubungan ampunan Allah jadi halal bila halal. Apa ayat itu tadi nulikan? Jangan hubungan ampunan di surga Allah. Walafiqa anil nas. Jangan. Ada ngehampura batu. Ngehampura batu. Urusan jelma ayat. Kenapa lorokan lo parbutnya parbut benar? Jangan jelma parbut salah. Cekurin lo nih parbut salah. Sebab jelma parbut benar. Maka di sana lah. Jadi mah parbut salah, nggak jadi balap nggak orang tua kalau kuat kekuatan pasti kelihatan mereka anti kalau sudah berantui. Apa? Tapi kalau sudah berantui, kenapa ya? Bukan kita. Tapi kiri, jadi kiri. Sangat kelihatan, tapi nanya nanya. Tinggal anu rada telmi merada loading lambat rada mah hati ngaji teh. Layane cari ka teu ngarti geus lah. Susah. Burger nu teu tahu ega rantok. Salah. Yo ari mah urang diajar kamu salah. Ini dia mah rebutan salah mah bangga bener ieu kan. Ini nya sakieu kok mah rebutan salah. Kamari lebaran hapunten teu seueur
pendapatannya ke Ali. Saya setuju Ali, kau lucu. Yang salah, yang aku paling salah. Nah, yang paling salah kan keluar, paling ente keluar. Apa paling ente? Raginan. Kamu mah kongguan palsu, sama lima. Kongguan dibuka, ayo kamu kiri pisau. Tidak mau diajukan, tidak berikan buang jadi tahun nyara. Nah, masih disuguh aja mak. Jelma anu geus katu salah, nak sok rahampur abatur. Ya, bu. Pada dikorek, kalau dia sama dia. Bu. Ibu seger kacau ke, seger lompat, seger lemesan. Seger kelepatan kamu jauh, seger solek, nah bapak kamu jauh. Seger lompat, nah. Ibu sabara kali tolak salah kawet atuh. Mun kayak gue dibayakan kabe ajengan di orang di ngomong di naon kayak bayakan orang. Keluar ya cari tanah teh. Ibu orang biar net pantona geus tutup. Ah berarti pamajikan geus kanjero kuliwon teh ka ibu katangana. Hehe sedih ibu katangana. Yang karena masalah kita pamajikan mah yang kan salah kita teh gawe. Sore sore muka pato bari nyanyi dengan ada salah kita. Sekian lama. Tidak buan kita tadi cakar biji. Aku menunggu kedatanganmu tetetetel. Itu aja usah kita ngaleng weh, udah ngesare nyekene sirah. Ini usah kita ngaleng weh, was, lagu dia jadi roba. Surga yang engkau janjikan, neraka yang kau berikan, duit yang aku nantikan, lengho yang aku saksikan. Eh datang deh kak, tolong patok duit burung pipit waktu datang kita duit dong bukan awalnya gitu kekes kayak burung pipit waktu datang kita duit dong kita gini kewek burung pipit waktu datang kita duit dong salah kita kan pusing duit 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 malik salah kita burung pipit waktu datang jepit burung itu dulu dong cacing berakat dengar tiba 17 tahun kaki gigir. Coba salah kira duit naon. Tentas kape? Sahanu gawe. Siapa jemput? Hees. Di mana? Di mata tangga. Kamu nyasi tatangga ini iman. Di dia mah esare mah. Makanya di tatangga. Kuliah di cakar kusia. Kebajikannya jadi bibir nanya. Soal hutuna lumpar ke dapur. Di dapur anak-anak kerdahan. Dilak teka salah kira. Bari nyinyiran salah kira. Bari nunjuk ke anak-anak. Bari nyanyi dari wae. Wayana tempe doi, tempe doi. Wayana tau doi, tau doi. Wayana. Isu-isu berantau eta peting kangkung tulis ya molor bapak siap gering kumat duit wewe ayo entang matre dibilang ditu mandi dia mah insya Allah serba mun ngomong itu kesalahan kuring masuk buah-buah pangampura Allah mah geus tetepi jabor-bor deukeut tapi beuki jauh di urang jujur mah rumah sih jujur kalau mun ditanya mah di urang dieu nu panglobana dosa di dieu kira-kira saha kuring panggeulana ngajawab teh tah anu keur ngomong nu panglobana dosa dunubi kamu jil bahri bal hi aksar kabis ila jibali syumbi bal hi akbar eta teh Syamul Qadir mesti dosa abdi pun dibandingkan jeung budak lautan seur keneh budak laut atuh keneh dosa abdi dibandingkan budak lautan dosa abdi dibandingkan jeung gunung anu beda anu ngajungkiring gede gak abdi keneh dosa abdi gusti eta teh waliullah sultan aulia kitu ibu najat teh ai urang apa ngasa bener we tah ieu mah tak rek nurutan duwi mah kana dosa nu panggoblok nah depan Allah teh si jujun nu pangedanah depan Allah si jujun nu pangkawarah depan Allah si jujun saha nu panggoblok nah depan Allah saha. So sing tari tambah ngamak tenang we. Paling ge seuri jujur mah jeung gunung ngamak sagala seuri we. Sarupang tona harupan Allah saha? Rupang kelona saha? Ah kitu da mah ngamak seuri. Napa jujur mah teu amak ka jeung kudu amak sagala? Ibarat urang rancak kaluar ti imah papangi jeung nu gelo. Nu gelo petunjuk ka bab ka urang rancak. Mane gelo, mane eta ne tamane sinting. Amak teh bukan nu gelo. Nah betul amak. Tak gitu kira-kira nu gelo tak jujur ya gitu. Jadi
Adi jujun di gelo-gelo ku orang cimereum kurang acah kajir we seurina jeung guru amok sakala. Bila ge di gelo-gelo kunu. Gening aku. Jujun ke geusmila teh kadieu teh datang ka kelas. Apa mun tadi mun keneh ngaku jelema gelo daripada ngaku jelema bener. Mending ngaku loba dosa daripada ngaku loba alu loba taat. Mending keneh ngaku salah daripada ngaku bener. Eta kunci supaya menang ampunan Allah teh eta. Kang Ujer. Supaya menang ampunan Allah teh eta. Ceu Ija, ceu Nining, ceu Titin, ceu Mesaro, ceu Imas, ceu Aing, ceu Yaya, aya teh. Apa adalah sama segala ayah jujun ke ayah jujun palsu ayah ngobrik udah datang jujun udah datang ternyata jujun lain sebanyak takit jadi kunci dalam rek nyari kita makanan ngomong dosa sudah orang makin rek nanya kan orang terjanji raditu billahi wabil islami wabil muhammadin wabil kuring rek nanya bahwa makercan Quran kercan ayah listrik pan Quran teh dibaca kalau Quran mau dikurang oke pan pake cempor ayah ini nabrui berai listrik pan pasti baraki karena Quran nah kuring rek yakin ibu-ibu yang sempat cek Quran teh yakin bapak-bapak maka tinggal soleh kene maca kene hai bapak-bapak ulah sok pakai demo kurang buktikan bapak sok tadarus ibu tangan sok bapak hulah cicing ibu inna a'atayna akal kautar fasalli li rabbika wanhar teruskan pak oh ciri sok tadarus apa coba ibu usiru fil ardi fa'udhu kaifa kana aqibatul ladhina min qab kana aktharuhum musyrikin boro-boro ku kalau aku bantah kritik kayak ibu bisa eleh kalau aku berak kritik berak kritik kalau berak kritik menurut ngomong kayak banyak ngadrean coba ngerti kan deh coba teruskan budak cicing kalau tidak baru gak mau ngaku budak kayak mau mulai kritik nah coba Allahu Allahu Ahad Allahu Samad Lam Yalid Walam TOP BG TPSN top banget pisan deh karena orang kita ilusi aja wa iba sa'afil ardi liufsida fiha wa yuhlikal arda wan nas wallahu la yuhibbul fasad ulah nyebut lici lici itu adil beri kamu bagian Quran kamu dakan Quran udah ibu ke kalah mana tak adil banyak apakah ibu makhluk milikmu banyak jadi ibu-ibu di dia lo terserah kamu panjang terserah kamu kan, asal kakarek gak ada yang ingin awal sumpuk wano ya suang balikin itu bapak lu panjang ibu lu ponok bapak lu Yasin wal Qur'anil inna kalamina ala sirotin azil al azim surat panjang apa coba ibu lu ponok nun wal qalami wa ma yasturun konoknya kok panjang konok jadi orok panjang jadi itu ayah nanti ayah jelma lu ceri kusti hapun ke nabi temulik tadi tidak kamar dibukakan tadi anjing dikabuka dia baca Quran saya pakai kusti dosa sok ayah gitu kan tapi lawan Amira kali waktu episode nanya ya Amira kamu lihat aku mana Amira Amira dia lawan sinetron sepoe pada nyakin kata tangan dan Quran mempan mau apa lagu tak apa kering lagu lah segede dasar kau keong baru kenal yang ngajak ngomong gak sopan kau anggap aku ayam kau rayu diriku kau goda diriku kau colek diriku nyanyi saya tentu nyanyi nyiri buntu semua apa itu tinggal pilih mending nyanyi mending nyiri buntu mulutku makelok matanya lihat pun
sorry, jangan remehkan. Sorry, ku bukan cewek. Ya ayuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa qudha an-nas wal hijara 'alayha malaikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allaha ma amaruhum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sakitu we bisa tanda halo. Bertahan satu cek, bertahan satu cek. Ini untuk tinggal dua. Pertanyaan, sok pikiran, lagi tunduk itu terdosa, tak cekuik mendosa. Ari Quran pedoman hidup mana itu katalar, ari lakunya rana. Mun dihitung dosa urang sabudang-budang, dosa leutik, dosa gede. Kunaon kuring ngerjam di dia nuga nyelengat. Perasaan macam urang. Terus kene. Unggal tiba heula dirancang lamun tinggal jam sok. Tiba heula teh teu angeus teu berubah-ubah eta adat. Terus kan. Wah capek. Saru capek teh? Kajian jujur capek? Teu karunya ka jujur? Ora boga rakyat sadis. Jika nang urang sibeureum mah jangan modal rek kajian teh jangan teu sibeureum. Tu nyong mah dibayar ieu nya, aing teh dibayar teh yang teu ngingkat ieu. Terus para ngocang, iya. Kita ngomong sikit-sikit lumayan. Baik, saya berharap nih MC, remaja ke MC, saya berharap tahun depan lebih bagus lagi daripada tahun ini. Insyaallah, ayo lah kalau saya salut di kebanggaan ke MC. Subhanallah, mudah-mudahan ini bukan pujian yang mengabukakan ilmu, tapi motivasi ya, mudah-mudahan ya. Mudah-mudahan. Jadi, supaya kalau kita udah lebih jauh-jauh. Kolot we. Sae, bae tata nyeres teh mung sok budak kaharep. Kemun anu salah, sing rito lamun ku bapa dibenerkeun kitu nu bener mah. Da teletik nyaon-nyaon. Kebudak teh dipercaya mah di waktu berontak. Berikan kepercayaan pada anak muda. Anak muda sekarang itu diberi kepercayaan insyaallah dia baik. Kitu nya, jadi ulah sok diteken we. Kitu. Tapi budak oge diberi kebebasan tong bebas teuing. Dan kayak melakukan bakat kebebas-bebas nah ini ke kota balik mau anak saya mau pada kunawan selama ini mau anak salah ke mana aduh padi mau milik mati Allah kiyo kebebas salah kebuka-buka anak kayak kalau gelo balik deh jadi namun ngomong dosa analisis dosa orang coba tumpuk ke pantes syabdul kodir oke gitu dadawuh mesti namun dosa abdi dibandingkan jemudah lautan sama dosa abdi jeng gunung gede dosa abdi. Kan urang mah berharap nu tadi. Lamun ku Allah dihampura, maka dosa nu gede sakumaha gedena oge bakal leuwih leutik tibatan jang-jang rametuk. Mentak diajar menta pangampura Gusti. Aik sasaha datangna kana tadi. Jalma anu daek infak, jalma anu daek nahan amek, jalma anu ngahampura batur. Mentak sing diajar lumaran hate, muning ati leah mana teu geuneuh teu maleukeut canggulan 14 jalan gede sesakuan Palumbang Timur Narawangan eta kumaha ampunan Allah dirancah aya pembantu aya majikan cing urang teh analisis teh hiji mudah-mudahan sing jadi bahan kira-kira lamun diitung loba dosa pembantu ka dunungan loba dosa dunungan ka pembantu aya waktu lebaran upangan nyorongkong upangan ceuri ngarangkul meta hampura dunungan atau pembantu da iya urang teh jadi aing ngomong aya ampunan Allah kuan ngajauhkan kan ampunan Allah ayat teh dunungan anu nyolongkong gak ka pembantu nangarung tuyuk teh lah hapunten bibi ayat teh
pembantu kuring rek balik tanggal 27 biasa balik ya teh waduh gagah kesingkat pembantu balik para nakarwan tenaga kerja wanita di Hongkong kuring pernah lebaran di Hongkong mimpin ini di Hongkong balik barang jeng nakarwan baru balik wah tengah tinggali pembantu waktu ngegarakoh sehingga artis ngomong pagi kampung lah lebaran bawa grup dong sih apa dong ini sih ke Jakarta ringlaya ngomong bahasa Melayu itu pukudak kita tukang aja geriwe tolong antarkan saya ke kampung air tak berkutik tukang aja ngahulah ngomong ujaran kampung air tak berkutik tetek Cina gen akhir mau ikat Cina gen Cina gen Cina air nagen aja tuh tak berkutik jadi tak berkutik subhanallah ya guys kebiung kasih bibit yang ngadakuan gaji terakhir jeng THR jersim kuring kapun bojo mah minta maaf yuk kasih bibit hampura lah nah hati tugas kurang malah hampura cek Allah oke fa'afu anhum nah guys gitu yuk orang minta hampura kasih bibit supaya si bibitnya gak hampura ketawa ucapnya yuk kurang rumpu yuk kasih bibit gak ada yang ngomong rumpu yuk kurang pemajikan ter ada ngosot ter ada perot mari pikiran anak tuh jangan rumpu yuk menariknya itu gak rumpu yuk begitu dan gue suka surti gue suka dua gue suka doja gue yang rada molotov iya nanti ceramahkan gue kuring di panggung leku mahaja lemang adanya gue hati gue hati nah gue rasa lalu dia ngukur doeng gue dipakai kena kurang ayo jadi urusan hak mau sok molotov ke pengajikan tapi kalau di tempat tidur saya romantis yeah. Oke dia gak bisa jalan ya sekolah gimana kamu di luar awas tetap rambut kali-kali matur salaman haram itu hingga pemajikan ini imam dibuka masuk ke kamar buka baju gawah budak kan bisa yang budak kalau kita tengah uing dorwe kayak mulai kasar aja angkene mudah-mudahan karek lulu ngudak akhirnya pilih kalangkan bapana juyit bapak ya juyit itu wasta buru-buru turun mana jera jurik bapak tuyun juyit awet juri ngapain bapaknya kerbiu si bibit teh kuring datang tenyangkan si bibit kuring rek neku kita tak kuring rek si bibit teh itu si bibit jauh nyurungkun ah disul betet ke aku itu cincin di sakadab di abdi apriogi ah jangan kekingin kekingin kaya sakadab bibit teh pada muli mohon ajenan atau aduh cari mangga bibit babade muli didoakeun ku abdi bibi sing salamet mung abdi teh nah punten bibi parantos bibi aya kalepatan ti bibi tapi abdi yakin seu kalepatan nanti abdi saltipun bojo tipun anak bibi bobo pang panderina gugah pang heulana kadang-kadang ngabe bobo saja 2 jam terus diganggu ku abdi wasul raos bari jeung keringat anu kaluar tina badan bibi teh sesuai jeung gaji ku kaluar ti abdi hapunten abdi bibi da kabawa ku suasana meureun cimbol bae teh cipano pamajikan uing ditu geus geuning tadi cos cek baheula apa kuring aya iblis sosok kumungkil bentukna jelema cek eta iblis kamu dia ngerti kota sok di hargaan sok kalia ternyata bohong teh iblis teh kudu ngajauhkeun urang tina pangampura Allah eh si bibi hari aku lagi tuh nyanyi ngalunyak suka dia mata ke tau sama tapi yang mana weh kain gitu juga si bibi bakar ngegondoy kalau si bibi lebih katik lebih lebih sedih bakan kuring begitu kuring nyokot sapu tangan gak jauh ke si bibi ke anak nyuh karena ada masuk ke kuring curi ajengan disuruh bibi kena dihapun dan ku ajengan bibi rumah teka abis teka abang pada bibir rumah awas biasanya kulakan pun anak di kampung depan tidil muntah yang luatasan di ajengan mah disu bibi nukera dihapunten ku ajengan ajengan lupa bimu orang bibi sok ngapunten bibi pada bibi depan pada mah ayo kuring bentar apa ayo lu ayo bahasa mantel meli cacik kolot temanya muli punten lah kawarung muli punten sampai lain pun kawan apa jujur kawan bibi nah telewi sok telewi alus namun misal gulungan kama bi punten mana witi sibuk pangadamakan cair panas mataknya dan ngenahin ke masuk tangan itu tak masak ngenah jadi puji pembantu
masa kurang uang uya bicarakan bebe sih kan masa teh kurang uya cing kira-kira hei nu baroka tulung nu baroka pembantu hampura nu baroka pagawe lamun diri mah baroka nyawa kade bisi sawah namahan teh bisi leuwih namahan dosa nyawa gunungan ada di Jakarta ngurus sawah imut imah gubuk diuk hayang nonton TV ngain ngadong-ngadong kata tangga titipnya tipinya iklan mana lagi selain di Medi merot si bibi red si mangga hayang maka beli mimpi si bibi atuh ken bay atuh ngereciduh reka bayangkan itu mang bari seri baca we bari seri te arah maluman takbir ken ngalang red temukan nanaon en kegedor ke imahnya. Assalamualaikum, bang, bi, assalamualaikum, bi, sahanya sada si Aden, pasti bukan anak gunungan anak, gini Aden, ini surfing Aden, tadi bi, ya terlumayan bi, surfing bapak, surfing dia, oleh-oleh, jadi tinggalin naik bi, itu ya, mana bi, ngalewat, bang, milih, kamar di terlihat cibu, ayo gini, iya, jelma letik, malang sama menit bunga, menit berikutnya, tapi mang kumaha nya mulang tadi mana kasih agan urang atuh teu gaduh nanaon kitu sia jelema leutik tapi keun wae sugane si agan soloeun kana urang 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 genyer yeuh mah sok ngalatap kalapana bibi erek ngobora ayeuna ngala genyer peuting-peuting ngala genyer dah yang kadahar gunungan isuk-isuk marut peuting-peuting isuk-isuk datang ka imah gunungan. Assalamualaikum. Beda salam nade. Bukan anak dulu lama tadi. Berdasar depan ku aku, ku harta, ku dunia, berdasar. Apa tadi nuletik mak? Assalamualaikum. Mak, sahat tamu sulu salam buka. Kata salam ku mahal jelmana hargana kan beda-beda salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zainuddin MZ 15 juta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jujun 20 juta. Redenya. Hai, abang gemar. Saya cucu Cahyati. Sedang menghibur Anda. Terimalah salam. Assalamualaikum. 5 juta ke salam dulu. Reden ukir. Assalamualaikum. 100 teman di pengkolan. Jadi harga salam dulu. Mereka tadi anak dulu. Assalamualaikum. Assalamualaikum pasti buka teh. Gini ngelamang bibi cager man cager bi alhamdulillah agan hatur nuhun oleh-oleh nah taman manawi abdi tak radisin iya teh manawi agan etawe sono kana urap diasongkan rantang nah bibi atur nukio dibawa ke dia nah gitu kadang-kadang pengaruh dunia teh jadi sombong nukio itu dibawa ke dia etawe si panjawang nata sepeting jemput teh es ngadah harbek bi nangnya tengenah kemikiran uang tarima seenaknya saja ngejawab begitu dibawa kadir menang ampunan Allah masih dunia nalowa gedong nasi grong mobil nalowa duit nalowa jauh ampunan Allah tajam begitu patuh nah iya intina jadi sabar orang kira-kira tadi dia mungkis ngayang mungkis kurikut seramah kira-kira rasakan sampulan menang ya pantas menang ampunan Allah tau aja pantas minal a'idin acan tanyakan karena diri masing-masing a'idin fa'izin tidak mengenal apakah dia gerdong sigrong nah mana nama jawah bisa jadi a'idin fa'izin bisa jadi ampunan Allah bisa jadi kemenangan itu bisa jadi idul fitri itu diraih oleh panyawah urang kibatan urang memoga sawah bisa jadi ku babu urang daripada urang gunungan anak bisa jadi ku supir urang daripada urang anu ngebaheuh aing di tukang ES ngagawekeun supir sama koin mudah-mudahan sih jadi bahan peringatan lamun geus kitu waraya deui kasombongan lubar eta hate lamun geus lubar kabeh mah insyaallah kabeh ge meunang pangampura Allah Subhanahu wa taala amin mudah-mudahan anjeun kuring ngariung lain aya wungkul sing parat tepi ka akhirat ngariung ka di surga babarengan.
Nah, kayak beren kapanggilan Nabi Muhammad gitu kan? Amin ya, orang jujur atau kedua, orang si beren paneli. Nah, kalau si amin gitu, waktu mungkin itu orang adil, adil balikkan itu. Nabi tipayun, orang si beren paneli, jujur kedua. Oh sarua, sarua, oh gak semua adil makir. Nabi tipayun, orang si beren orang rancak kedua. Jujun milu di jerona gitu. Kita mengunah kabeh juga namanya. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Milu jeng pal boro-boro neangan karibuan jeng syurga Allah. Mumpung can telat sabab waktu tetap ku Allah dibikin ke orang ker memperbaiki diri. Yang penting ayah kena umur jelema bisa kena bener tina umur orang boro-boro orang rancang soleh babaturan kuring sakitu tukang bobok tukang tarot insyaallah maut mahusul khotimah kuring rek mere oleh-oleh ingat aja handphone dibawa ke panggulin ker sombong ker mere oleh-oleh tanggal 28 kuring pinah imah 28 Februari kapanyawangan jadi imah kuring ayana paharup-harup jeng imah sule si Sunda bule itu ya imah sule imah sule ya taman imah kuring jadi imah ayah sok tinggorowo kak pergi dia cekuin wow tidak bisa gua puluh dalam pantai pada Sabtu Senin kuring nelpon babaturan kuring siapakah dia? Dia itu adalah sahabat kuring yang saya kenal 2 tahun yang lalu. Itu pun kenal karena dia sudah belajar Torikoh, sudah belajar Zikrullah. Awalnya Eta Jelma tukang edan. Edannya si Eta 28 tahun umurnya. 28 tahun umur kamari timbul hiji tahun waktu kamari kejadian. 28 tahun umurnya dipakai tebalik hirupnya. Bahkan tebalik na awak nage eweh anu lengin tina tato. Jadi tiruhur pika hanap, tina belebeng pika hanap, tato unggul, ngarana ge si batik di arah nage. Pokoknya kejahatan nana ge dilakukan ku si Eta. Pada pelana na eweh na sanes ke cahin rang dia kil sanes. Lain sprit lain eut na AO aka vodka brandy arak jadi tiada hari tanpa mabok teu bekeun cai teh cenah 2 tahun yang lalu dia belajar insaf hayang tageur hayang balik pikir datang ka unggal kiai nyaritakeun tentang tato jawaban kiai na ka atuh cenah kumaha ai tato na kada dicoplokeun heula atuh cenah ari hayang balik pikir mah kudu total tato na kudu leungitkeun. Eta jawaban tidak memuaskan. Datang ke guru kuring. Sa guru kuring ajengan gaos Kiai Haji Abdul Gaos Saifullah Masrur. Tanya ka ajengan gaos, ajengan gaos mah ngajawabna teh singkat. Sora ajengan gaos kira jawabna. Alah, keun atuh tato mah nu penting mah hatena we tong jahiliyah. Lamun hatena jahiliyah, dagingna jahiliyah, tulangna jahiliyah, sungsumna jahiliyah, sagalana ge jahiliyah. Ngisingna ge taina tai jahiliyah. Sayyidina Umar bin Khattab tukang bobok tukang tarot pindah karena Islam dan dibebekan kulitnya dibebekan eh hati-hati kita jawaban nikmat kacida diajar oleh zikrullah eta si eta mah dikir lalu lebih kelo batan lebih tarik batan uing eta uing asa pang tarik tau dikir oh si eta mah pernah di waktu kata uing eta uing balik di kantor itu udah kerongkot tau apa ker eta air loncat eta air loncat di lukur si eta kedikir saya tinggal di budak merongok paduli sira-sira aing sora-sora aing teu nyium ieu kitu ngajawabna teh malu ceker aing mah ka uing teh tah nelpon si eta anteur cenah teh uing ka abah ngabet kudu dianteur ku si eta mah keur diajar dikir 2 tahun tapi geus langsung ka pengurus abah teh ari kuring mah geus lila bawa batun tiasa ka kamar teh eta mah rahasia ah geringkang geringkang abdi nage geukeun bae dah kang mah niat nage nunggu subuh di ditu kan maneh robot sabeu anjeun pang robot itu kuring teu nemalan teu ngajawab nah ieu robot sore geus ngagoler di hareupeun imah kuring jeung pamajikanana bari ngap-ngapan lah sia gering kieu mah era kang geus janji ka akang diam dicami robot tadi tu cek teh karek di malang geus modar manten teh kitu aisa urang coy geus cek aya ini ke rumah sakit ya duit ini telah kami tong rumah sakit kalau perlu ini tuh diantar ke supir kuring kuring mencewa sih kapas apa untan abdi badai ngalih yun langsung di gentong kuring ngelepon halo si aku mah ayo perkembangan ngeme pisan pangersa ngantun ke
bisa kene jang memperbaiki diri lupa satungtung nyawa pasti kene ayah bisa kene memperbaiki diri mata mudah-mudahan orang sih jadi jalma husnul khatimah mending urang kanaon bisa eta mun kasih yo tukang dorong ini tungtung mah ngecapkeun eta pelatihan anak tuh rajin 2 tahun latihan anak ya. Tuh gara-gara kurang latihan makin 45 hiji tadi ke. Jadi kurang latihan hayang tungtung ucapannya bukan la ilaha illallah latihan tara rekiraha ege sakarek sakarek karek dia harwas-harwas dikir la ilaha illallah dikir disi akang ngot ayunak disi akang balik ayunak disi balik sina balik gitu. Jadi kamu nae lu mau nae lu sakarek gara balik ayunak bro orang mata kurang disini tidak apa orang depan balik ke rupanya. Tapi umum kini masih kita keparan tos muli ayo macam tuh kan dari bayi tempat seorang kekuburan kita kekuburan nah itu umum keparan tos muli lu balik muli lupa iya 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 clue nah iya keywordnya kata kuncinya balik tidak semua mau ayo lu balik muli kaya tempat mane panona ningali kuring cerita ngadekin selama kuring hati nah pikir kau barang sambil lihat sambil tolong, tapi dia tolong kata yang apa? Bikal kupadu nggak problem, kau ingin melihat pura, tapi tak tolong kata yang apa? Karena yuk, kurang kau boleh yang akan ampunan Allah, kurang meningkan hati, layak ke mana? Gene, malekmu, irem, panas ren, dudupa, kerumpak, sirih, pidik, cair, kanyaya, lepas ke, insya Allah, para pura Allah, nadek kita, kamu berjaya Allah, nadek tenden, mana kau pasti para pura Allah, berbarengan, jekuran, sadayan. Insya Allah halal bil halal jadi kenyataan. Insya Allah aidin jadi benar. Insya Allah faizin bakal tepi ke urang. Bohong hayang minal aidin hayang wal faizin namun cuma ke etak mau menang tika iraha oge mau aja malakun idan we bemakun wal paranan we yang kupak we anu teras teh ada jadi rebo yang opor we anu hasum teh jadi rebo walaupun sakit itu gak lebaran kurang teh semak ayo nama mudah-mudahan teh nama puasa nang keharap kudu puasa jelma dewasa lain puasa budak ibadah dari ibadah budak tapi ibadah kalau sakitnya gitu deh lebaran lain lebaran budak tapi kudu jadi lebaran kolot jalan lebaran kolot mah mujud nabi dicontoh ke jiru sahabat dari balihan lalu pisah ke Ramadan can pernah uih mengali jelma jerit balihan aku mana bisa saya Ramadan acan mungkin teka tinggali tapi kuring yakin ayah yang kuring can pernah malihan no ayah mau pukuh mah ribut deh malam takdir tiba di duduk dan duduk dan duduk dan merimaju teka bedah bahkan duduk dan tiba duduk Allahu Akbar dan sesuai kerja musik duduk Allahu Akbar ayos ya dari apa weh di bunga pisang duduk dong kukulir kata kampung berbara lewe lewe uya-uyaan lewe pepetasan lewe kemar api kota gameng dimana-mana pertanyaan ya teh ibadah ibadahan heureuy rutinitas sekedar mengucapkan bismillah sekedar ngagugurkeun kewajiban atau hayang bener-bener menang pangampura Allah lamun hayang ya urang ngeunakeun taun hareup mah mudah-mudahan urang sing bisa ngabenerkeun diri jujur nyarita kieu keur kuring mudah-mudahan manfaat keur alam jeung sadayana ah bila tuli ngaji teh hampir 2 jam seluruh rumah kerja tugas dari studio di Pacibeureum mengucapkan terima kasih sampai jumpa pada waktu dan gelombang yang sama buah tomat buah putri tamat Allahumma salli wa sallim amin cicing rabu dia kalau ngadu Allah kebiasaan itu benar tak cocok dipakai dia dia kebiasaan itu benar tak dipakai cocok doa cocok balik dia lah orang walang tapi hari Allahumma
وصلى وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومحمد وسلم الله تبارك وتعالى على كل صحابات وزاد معين آمين يا الله يا رب العالمين. اللهم يا قاضي الحاجات، اللهم يا كافي المهمات، اللهم يا دافع المليات، اللهم يا رفيع الدرجات، اللهم يا شافي الأمراض، اللهم يا مجيب الدعوات، اللهم يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإذا لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن خاسرين. ربنا أنزلنا منزلا مباركا وأدخل المنزلين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأدخل الفاتحين. Wa da'ama kadar wa'afu minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.